anu geus teu asing deui geus teu aneh deui di dunia Tuhan Syekh Abdul Qadir seorang wali orang kutub anu karomahna pohara jasa wali-wali nu lain ge pohara karomahna tetapi teu semuncul jeung teu semasyhur Tuhan Syekh Abdul Qadir sebab Tuhan Syekh kapanggih waktu keur Kangjeng Nabi Mi'raj rohna nyamperkeun ditaros ku Kangjeng Nabi sahaya malaikat Jibril ieu adalah salah sahiji incu anjeun nu bakal muncul engke di tahun 500-400an. Langsung diuk dongkok Kangjeng Rasul nincak kana pundakna. Naiklah Kangjeng Rasul kana buruk. Bari nyarios cek Kangjeng Rasul qadami hazihi ala raqabatika. Dampal suku kaula nu ieu aya di luhureun pundak anjeun. Mantak begitu lahir Tuhan Syekh Abdul Qadir mah dina tak-takna aya urut dampal. Tandana eta teh urut dampal Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari urang mah barang lahir orok aya tandaan hideung. Kunaon ieu tadina liwat ka kuburan haju pinsan di toel jurig aya tanda. Ieu mah tandana urut dampal Kangjeng. Masyaallah. Mantak begitu Kang, begitu Tuhan Syekh Abdul Qadir diangkat jadi wali, Tuhan Syekh Abdul Qadir nyarita qadami hadhihi ala raqabati kulli waliin wa waliyatin lillah. Dampal suku kaula ieu aya di luhureun pundak seluruh wali Allah baik nu lalaki maupun wawal. Seluruh wali aya di bawah tapak suku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lain lalaga. Seluruh wali di bawah dampal sukuna. Dukuku bahagia moal aya nu bisa ngaleuwihan kan. Kalah karomahna nu geus pohara jasa